wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk payun, urang sangakeun puji sareng syukur Gusti Maha Kawasa anu parantos masih nikmat ka urang sadayana. Biasa di mumpulung di biasa di sabu mengalir mungkin ya. Penuh sih nabi orang itu. Di pencangrak mudah-mudahan terhujan. Salawat ya, salam urang sangakeun ka junjungan urang. Habibana luar biasa. Tombang murak bumi ageng. Beserta. Alah, iya tah. Mandah murak. Nges ngenyet jan ya tak. Keyep. Ayah nyanggut ayah. Garing tanuhna euy. Jang tatang. Kukui lah jang tatang kukui. Rame. Ayo, Ian Antono, ayah liangna Ian Antono. Dang adong lai. Saya sini pemirsa. Dua salapan. Sampai ngegeter gitu guys. Lengguna tinggali. Raja Wali Perak ka hade bisi poho cenah. Kade channel tutorial. Sebrek jeung ieu. Wah, iya mah langsung atuh. Asa mending kene ngadapang heula ieu mah pemirsa. Aduh, tanuhna cenah euy, murul. Mending kene bubuayaan heula aya nama jang tata. Ma nyanggut teh pemirsa? Nyanggut. Ting si enggem, ting naon pokona mah yeuh. Di rieu mah tuluy teh acan. Ye. Baca teh Italiana tuluy rumah. Eta dibetot keneh. Cenah. Ish. Gunteng boy. Kita megal. Pokona mah urak teh pajeulit we jeung tatangga. Ieu mah urak gaib. Ek ngaduban ring jeung tatangga ieu mah. Aya isi man ieu mah. Maka isi. Ayah. Ih, lumayan pemirsa. Kumaha? Yeuh, geuhan deui wae. Kalakah nyasar liang keuyeup. Kanca saya ini kayaknya ada perlu sumbangan atau ya teman,
Kumaha bos, ya bos. Lokasi mantap tuh. Mantap, mantap. Dekat samping ka Bapak yang Mentaraga. Dekat samping. Jika tebergairah gitu jauh. Kerja wali perak ya. Murah kemari sawah 7 hektar di kurilingan, mas bro. Iya, seberapa hektar? Iya. Seberapa tumbang? Ih. Babon ini mah belum lagi. Pokoknya menyenggut si gigi anteng, kan kak. Jam 11 lah ini, pemirsa. Eliminasi ya. Enggak mampu pan cina ya. Ekit telan di. Ekit telan pemirsa. Ganda kan? Waduh, menang coy. Babon. Bisa lepas gue. Mantap, mantap. Nomor seberapa? 32. 32 sih, 32. Tatangga ya panas, tatangga. Itu badag, bro. Badag, terima. De jempol suku. Ayo, Pak. Pilu mandat tiluan mah. Kali gitaran, gitar. Eta nu bieu di kereuh nya. Ayo ge gerenyeun mana nya suka di kereuh. Ah, iya toh. Di riung. Penasaran ya, Pak. Badag juga lah, Pak. Nah, kan. Nah, di kek kita. Kek kita. Ora bek mah. Akang mantuan untuk anu we kabere. Lubang urang. Itu. Dikali gaya-gaya wae lubang geunang euy.
kana itu. Beku. Tapi udah ngait kena aja. Itu ya. Baiklah, kewek kalem. Ada lubang tilu kali setengah ya. Agung lubang nak? Tidak. Tidak kuat? Ya iya. Hei. Hei. Yes. Tarik gitu eh. Tarik kana? Iya. Ya, penampakan. Wih. Wih, madok oi. Lu segede wae. Bukan ada di sisi lawe. Mantep, woi.